Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereuyeuh deui. Keun wae ieu mah etang-etang bari moro. Mapag sasi saum nya. Diputerna pasasonten, urang bari ngabuburit. Mangga ah. Urang kereuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Sok ah kanca, madep. Kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyanggakeun. Nur Ela. Yasana Bapak. Kak Soekarno. Mari teh kanca parantos dugi ka nya kitu deui manehna bet ngarasa teu sabar hayang amprok jeung Den Rahmat rek mulangkeun pati indungna lamun manehna geus hasil engke teh rek dibejakeun yen Aki Surya Kusuma aya ngantosan di guha nuju nyepi ngisat diri. Ah duit kadinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Sanajan eueuh awewe ari rajin bebersih mah. Berang hegar, peuting resik. Matak betah anu nganjang. Najan jiga di asrama. Tapi bareres bersih. Seperti harita oge di bumina Den Rahmat. Ngariung lalaki wungkul. Henteu aya awewe. Ari nu ngurus dahareun cukup kumaja we. Pantes. Arek rame oge. Margi ajengan Junaedi harita teh nyandak suana. Anu geus teu Ibu Rama. Karek kaluar masantren sareng tamat sakolana. Namu dugi ka SMA kabujeng pahatulalis. Lumawi harita sumping ngadeheus ka uana. Raja kaya dikantunkeun da puguh taya nu ngurus. Ku ajengan Junaedi suana teh dikenalkeun sinawawuh jeung Den Rahmat. Numatak harita kumpul ngariung lalaki wungkul. Maja jeung Juragan Jaya Den Rahmat diuk ngarendeng. Caket ka Aki Jumadi anu nuju mayunan ajengan. Sarta pok ajengan Junaedi harita teh sasauran. Tah. Aden. Mugi uninganya pang mama dongkap ka dieu teh. Ieu teh bade ngenalkeun pun anak. Tah ieu teh putra pun adi. Ari jenenganna mah osok disarebutna teh Rohman. Ayeuna cicingna teh di mama. Rek ngalap elmu panemu tina bagbagan agama. Upama engke kapayun. Kaparengan ku mama teh. Rohman dititah ka dieu. Omatnya. Omat tong disaha-saha. Kuaden teh kada disambat. Watir. Budak na elehan. Yeh. Dikitu dikia teh. Teu oleh mangga. Tulunganeun sararea. Cek ajengan Junaedi. Bari neuteup ka Den Rahmat. Den Rahmat bungahan pisan. Lajeng anjeuna ngawalon. Soan tena mani mencrang. Pihatur salira mama ku abdi
kartos pisan. Abdi bingah liwat saking. Asa kagunturan madu, kaurugan menyan putih. Asa tamih kula warga, ya, pikeun urang silih tulung. Ngora nulungan kolot, sabalerna. Anu kolot kedah ngaping budak ngora. Malah terkedah asa-asa. Saupami kadie mah anggap we ka kolot pribadi. Abdi rido liwat saking. Malah kalintang bingahna. Meureun asa boga anak mun dilongok ku nu ngora mah. Pek anaking, montong isin. Di dieu teh anggap we baraya. Jawab Den Rahmat bari ngareret ka Rohman anu ngeluk semua era. Nyeh ajengan Junaedi, imut mani ngagelenyu, serta pok ngalahir deui. Ya mama mengatur kenuhun, kana kasayan aden. Mugi-mugi, Gusti Allah salamina nang tayungan, kajalma nusolehate. Namung mama terada heran, margi paroman aden teh. Katinggalna siga nguyung. Naon? Naon anu diemutan? Den Rahmat katinggal mesem. Lucu. Kupolah ajengan. Nutaliti sarta surti. Awas ku ningali rupa. Bisa pisan ngabedakeun nu susah jeung gumira. Atu gancang weh ngawalon. Mama, abdi teh kalintang bingah na kumama ditaros kitu. Margi sayaktosna pisan abdi teh ngaraos bingung. Ariras ku nasib diri salamina rudet bae kasusah jeun sorangan. Ari nu janten kabingung teh pedah tos ulasan taun sareng pun bojo teh paanggang. Margi anjeuna mantangul keukeuh teu kersanga hiji. Abdi teh ngaraos teu kiat. Teu kiat hate karaosna teh asa panas. Duriat ageung kacida sami pisan jeung manehna. Dipikir-pikir teu puguh. Ari ditaros ku abdi sarua gede duriat. Namung diajak ngahiji deui keukeuh we. Nolak. Alasanana teh matuh ke cenah lamun tos pendak jeung budak kakara cenah rek daek kumaula seba diri taat bakti kasalaki. Tungtungna teh abdi teh keuheul mama margi mun ngabalanjaan pun bojo henteu narima pajarkeun teh keur usaha cenah. Pendek nama. Matak puyeng we siga anu nyogado. Diajak papirak alim. Kalah cerik meninging hak. Ari diajak ngahiji. Api-api tahan uji. Abdi terdui kaman tegeg mama. Kanjena teh atos ngancam. Mun dina dinten ayeuna. Anjena nolak ngahiji. Ku abdi bade dikeser. Duriat tinggal duriat. Lantaran kacida teuing teu ngarasakeun ka salaki anu nganteng duriatna. Ulasan taun lamina gugulutukan we nyorangan. Ayeuna pisan pun maja ku abdi teh bade dijurungkeun sina nepangan pun bojo naroskeun putusanana. Najan kitu najan kieu ge. Abdi teu perlu ku dongeng tapi perlu ku dua kecap ngahiji atau pirak anu diantos ku abdi kitu tah mama. Kumaha kumaha kamandang mama. Ceuk Den Rahmat bari neuteup. Yah nyapek bae naroskeun maden. Dari pandangan mama mah engke bae lamun geus aya jawaban. Good.
kumama diantosan di dia. Jawab ajengan Junaedi bermesem. Sarta nitah karohman supaya balik tiheula. Ngabejakeun ka Nyi Haji. Yen anjeuna moal wakawangsul rek ngadon ngendong di kota. Atu gancang Rohman amitan barisa salaman ka sararea. Leos init ninggalkeun bumi Den Rahmat. Sanggeus Rohman teu aya, kakara Den Rahmat nyerita deui. Maja, cek Den Rahmat bari neuteup. Ah, bade naon, Den? Jawab si Maja bari rada ngahuleng. Sabab ngartieun manehna oge rek dibere tugas anu beurat. Kieu ya, Maja. Wayahna benya tepungan Neng Elah ayeuna pisan. Mumpung isuk ngarah ti loba jelema. Bejakeun, kuring nanyakeun kitu. Kumaha putusanana? Rek milih ngahiji atawa milih dikeser? Tong loba dongeng nya, Maja. Sabab ilaing mah babari watir ka Neng Elah teh. Cek Den Rahmat bari nyogado. Ah. Hay karunya mah, nya karunya bae, Den. Da kasadayana oge. Eta, Den, da. Jawab si Maja. Terus ngomong nate. Da naon, Maja? Nya da kapungkur babari kasut. Jadi we gering sarea. Apan geus menta dihampura, Maja? Tapi naha manehna teu daek ngahampura? Ah, duka atuh, Den. Yang pada mios ayeuna we atuhnya, Den. Heuh, jung ka ditu. Meungpeung isuk keneh. Pek didoakeun ku kuring sing hasil. Ceuk Den Rahmat bari mikeun duit keur ongkos beca. Ari geus nampanan duit mah leos we. Si Maja ngaleos, rek ngajug-jug ka Neng Elah. Trak manehna tumpak beca. Bari mikir saja jalan. Bingung nyaritakeunana da puguh saruanya ah. Boh kaditu, boh kadieu, kahayang mah entong pirak. Kanca dangu sadayana. Barang harita geus tepi. Reg beca teh dieureunkeun sarta ongkosna dibayar. Leos Maja nyampeurkeun ngadeukeutan panto gedong. Terus manehna mencet bel ngabejaan nu di jero. Klotrak. Panto teh muka. Arijol horeng ijah bari seuri pok nyarita. Bening isu kene geus ka dieu. Naon Kang Maja? Ah, biasa bae ya. Ari Neng Elah tos uga. Atos. Bari nepangan kitu. Nya. Jung aduh bejakeun nya. Aya Akang kitu. Ceuk si Maja ngaburu-buru. Nya kalebet atuh. Jawab ijah. Bari rek meuneutkeun panto. Atuh sup. Maja ka jero. Geblug panto dipeuneutkeun. Leos dua anak ka tukang. Piantosan heula Kang Maja nya. Urang wartoskeun heula. Kaneng Elah. Ceuk bijah bari terus ka kebon kembang. Ari Maja gek diuk dina korsi bari neuteup lauk koki anu ngagarebay ting soloyong di jero akuarium. Delila Neng Elah sumping gek diuk deket Maja. Bari pok nanya galeh geh si ganu sono pisan.
Maja, kini isuk-isuk kena harus kadiye. Nah, itu seorang Den Rahma. Nah, itu, Neng. Margi nuju ayah, mama ajengan Junaedi, sarang suana. Subuh-subuh sumpeng nate, kawas nu muruka pasar, weh. Jawab Maja. Atas biasa, mama ajengan mah Maja. Atas sholat subuh teh, sok teras jalan-jalan. Numabi jag-jag, weh, sanos tos sepuh oge. Hari mana ayah naon atuh Maja, piwaram. Cemohon, Neng. Abdi teh dijurungkeun ka dieu ku Den Rahmat. Aya naon cenah Maja? Ceuk Neng Ela teu ngeunah hate. Oh, eta Neng reg Maja nyaritana teu kebat. Teu wanieun sigana mah. Eta teh eta naon Maja? Ceuk Neng Ela bari neuteup ka Maja. Si Maja tepi ka tungkul diteuteup ku Neng Ela teh. Manehna bingungan pisan. Ari deuk terus terang nyarita. Nurut ka Hayang Den Rahmat. Hate manehna teu tega. Ari ngomong teu tegas. Sok sieun ngabulasin. Balik teu mawa putusan. Tungtungna manehna bingung. Teu puguh pipikiran. Nah kalah ka ngaruk atuh Maja. Aya naon. Cuk Neng Ela nanya deui. Ah, Neng. Abdi mah. Ngaruk sate watir. Watir bae ka Den Rahmat. Ini watir teh. Nah, kumaha gitu Maja. Sudah mah ngajeunna teh. Cuk Neng Ela reuweuseun. Cumohon. Mundur. Cuk si Maja. Bakat ku bingung. Jadi ngabohong. Nah, mun panyawatna Maja. Cuk Neng Ela mani ngahulang. Ah, abot Neng. Sadayana dokter gen. Itu mental. Mali. Mama ajengan Junaedi oge. Itu mampu. Numawi ayana tenuju kumpul di ditu. Dupi panyawatna mah. Ya gitu ere rendahan. Eureun jadi teh sayang tosna. Ah, ampun, ampun abdi mah Neng. Komo eta aya karaosna wengi. Mane guling gasahan sigana teh. Ah, mentak watir Neng, da katawis gegole pakanana teh. Cuk Cimaja bari dipetakeun ku mulak malik dampaleungeuna. Panas tiris meureun Maja. Nah, tuntu dikompres. Ih, hari Neng. Sanes dikompres deui atuh. Upamikeur panas mah nya gancang we anjeunna ge ngebak. Sanes setengah wengi oge kacai we sigana teh. Anu paling bingung mah eta upami tiris. Ih, gawena teh. Nikarimun we bari nanangkep ku guling. Sarta sasar sigana selang-seling. Kumaha sasarna teh Maja? Wah, segala we disebut, Neng. Da, abdi anu ngurusna atuh. Tapi ka apal upami ngaco teh. Margi nyariosna teh nya. Oh. Kitu keneh. Kumaha cenah? Iya, cenah Neng, sasarna teh. Elah, cenah. Batur hirup mengkang, cenah. Nah, tos diemut ka engkang teh. Cobi cipta elah. Hari wengi cenah engkang teh nyaring. Bari ngekepan guguling. Tiris lain panas. Tiris lain, panas lain. Ati eling kanu galing. Elah, tega cenah ngantep tahun-tahun ka engkang. Ah, itu Neng. Sasarna Den Rahmat teh. Cuk Maja bari neuteup ka Neng Ela. Neng Ela asa kasuat-suat ngadengekeun Maja teh. Rajaan manehna ngarti. Yen Maja teh ngomongna bohong. Tapi memang saenyana kumanehna ge karasa. Lamun ti peuting sok waas inget keur waktu ngahiji. Rayeut manisa uyunan hirupna ngarasa bagja.
Peting teu karasa tiris, beurang teu asa hareudang. Sabab aya buah hate nu ngahibur salawasna. Beurang peuting rentetan ginulur sawarga dunya. Atuh Neng Elah nalangsa ari ras inget ka dinya. Curucud, cipanona bijil teu kuat nandangan sedih. Gancang we disusutan, ngahaja ku tungtung baju dan teu mawa salempai. Terus ngomong dumareuda. Syukur maja dibejakeun panyakit dan rahmat teh. Daya pisan bedana jeung panyakit deuri kuring. Namun maneh teu bohong mah. Tapi omat, diri maneh ulah sok beurat sabeula. Dasar wae kaduhnungan. Nah, Neng, ari kitu mah. Jadi panyakitna teh pansami nya. Neng emut ka Den Rahmat. Yang itu deui, Den Rahmat. Daya nu dipi emut. Sajabi ti diri Neng. Ah, gampil atuh Neng ngalandongan anak oge. Cek si maja bungahan pisan. Kunaon ngubarhan anak maja? Kunaon suji, Neng. Marah ngandung harti. Naon harti na maja? Naon suji teh ngandung hartos pamengkeut sangkan ngahiji. Umur lemu anu bodas. Bisa rukun salin rupi. Kumaha maksudna eta teh maja? Cek Neng Elah, cipanona ngagarendang. Cumon ti ginjangji dina ati geget hayang kasalaki. Ancur lebur oge, ikhlas sumujud hayang ngahiji. Jadi kudu ngahiji deui kuring teh maja. Jadi kuring teh kudu ngahiji deui maja. Cek Neng Elah, si panona remai. Yang leres, Neng. Leres. Jawab maja kuram kirim. Arek pipiluan cerik. Are nur Elah kumaha maja. Cuk Neng Elah bersegeru. Kue cerik. Geleun meureun. Pedah Den Rahmat taya kasabaran pisan. Ah duh katu Neng. Abdi mah kirang terang. Mung saur Den Rahmat teh kantun pilih dua kecap. Nah hanga hiji deui atawa diserahkeun. Ya tapi punternya Neng. Da abdi mah dharma piwarangan bae. Sarang da Nur Elah mah kuramana teu disebat-sebat. Ceuk si maja kuram kirim. Aku mah anjeunna bae maja. Kuring mah mah ngajawab. Cek Nur Elah bari ceurik sisi mekeun. Nya kena ngajawab atuh Neng. Margi. Syut. Kumrang. Pre. Gelas cai peupeus. Dibaledog ku balati anu nancep dina meja. Kerewek. Heak. Jerong. Imaja luncat bari ngarawel balati. Terus pasang kuda-kuda. Bari ningali kan maledog. Ari breh teh kadeuleuh ku si maja, istri geulis tanpa tanding. Neuteup bari nulak cangkeng. Maja mani olohok ningali anu nangtung teh. Red ngareret ka Neng Elah, red deui ka nu maledog. Terus kerung lurak lirik. Hatena heraneun pisan. Teu nyaho ti tadina aya awewe bedegih. Wani buludag baledog siga nu lalawara. Balati dipake ulin. Ari anu dipake heran, ningali rupana. Bet sarimag jeung Neng Elah. Atuh pok manehna nyentak. Ngara didinya. Bentar bentur ku baati. Hayang dialungkeun. Saha anjeun teh? Majanya musuh bubuyutan kuring. Ya Elah bisa ngajawab. Lamun leuhun kuring. Geus rampal ngarti. Kuring teh minta disambungkeun. Boh jeung maneh. Boh jeung si Rahmat. Ari tempatna. Kuring geus ngadenge ti bapa kuring. Aya pakalangan di ditu lain. Mane henteu. Ceuk Nur Elah, nu cita tadi geus ngadengekeun. Ah, alah. Aya manuk anis di sana tah. Di mana Neng Elah boga cocokan?
ayam bika ngajak diadu kajau teh bener eta teh Anis. Geus wani nyebut Anis ya ka aing. Hah, ngahina. Cek ngurelah meni morongos. Ih, lain ngahina, banget kuresep be. Lancaran manis. Nu matak disebut Anis teh. Neneh na tina manis eta teh. Duduk gulan sia. Cek maja nyentak. Ngahereuyan ti ditu nama. Tuh ngomong sih maja. Tungguan. Engke penting kuring rek datang ka ditu ngasti. Oh mantah. Sia jengan Junaedi kudu ayanya. Sok urang tarung jeung kuring. Hiji lawan dua. Panok nama dirempung oge. Mal mundur kuring mah. Wani. Alah meningoa. Cik maja bari ngasin. Tuluy ngareret kanang elah. Maja. Bener gitu bayanya maja. Kuring sadia. Milu di kaden rahmat. Lamun anjeuna. Atawa maneh bisa ngaragragan ya wewe. Cik neng elah milu nyarita. Salah olah misah nuparasea. Nah. Nyaan teteh neng. Cik si maja. Bari seuri nyamperkeun ka Neng Ela. Nya, maja. Saha nu hayonana? Jawab Neng Ela. Ah, abdi we, Neng. Watir ku batur mah. Bisa cilaka. Lebar leungeuna oge rangu keneh sikana mah. Teu beda we. Di lobak berenya. Jawab si maja. Bari nuna balati dina meja. Kitu anaki maksud hidup teh. Cuk Neng Ela beri netep ke Nur Ela. Leres bu, leres. Jawab Nur Ela. Nah, gitu ya tuh banyak aja. Wartoskan keadaan rahmat. Kuring mau bisa ngejawab. Kok mau jeng make daun suji gitu mah. Dan lain tipung kuring teh. Kuring rido karena segala putusan. Anu biar dikedalkan ku iya istri. Sadia milu keadaan rahmat. Asal ya istri kasoran. Tapi temenang cacat. Kitunya maja. Cuma tuh gara balik. Cek Neng Ela ngajurungkin kama aja. Nah nun atuh Neng. Nangga tuh. Cek si maja beri leos indit. Palabah Nur Ela kuciwak. Curuk si maja Noel gadona Nur Ela. Tapi samemeh tepi syet. Ku Nur Ela ditewak. Gurawok. Si maja ngagero sabab curuk na rek dipiteskeun. Aduh, engke heula tuh Neng. Weh, bobodohan eta mah. Set. Unur Ela dilesotkeun. Si maja ngabatekan curuk na bari nyengir. Terus undur-unduran. Sanggeus rada jauh. Pok, we ngomong. Lujang bat pangdenya, engke di pekalangan. Cuk si maja bari ngaleos. Ari Nur Ela terus malik. Ret ngareret ka Neng Ela anu ngembeng ku Cipanon. Pok nanya bergek diuk. Nangis. Cek Nur Ela. Bari nyekelan leungeun Neng Ela. Neng Ela kalah ka nyegruk ditanya ku Nur Ela teh. Tina bakating ku bungah asa ditanya ku anak. Da pikirna ngulayaban inget ka budak nu leungit. Meureunan lamun aya mah. Geus moal salah deui anakna teh sagede kitu. Kunaon ibu make nangis? Cek Nur Ela nanya deui. Diserahkan ibu teh anakin. Jawab Neng Ela maksakan maneh. Mogoh pisan ibu teh. Gede duriat ibu teh Nur.
Margi bahagia salah ke ibu mah. Kasep, ulas asih. Sesering nambah ngelehan maneh. Namun keadaan rahmat pae, ibu badai kumaha itu. Sigana maut ibu ke anaking. Maut ku naon. Gering nang tu ngalang layung anaking. Margi basa mimiti. Budak ibu leungit. Ibu teh tepi kapali di Citarum. Di hari tadi ka ayeuna, saya kusna ibu teh udur. Siang terus neda, bengi. Dan hek mondok, ingat wae ka anak. Terus naon margina Eden Rahmat, pisah sareng ibu ulasan taun. Pan tadi kitu saur si Maja. Ya tinggal wetan budak leungit. Ibu teh tadaik sare sagebruk sareng anjeuna. Margi bongan anjeuna. Badang kasut ku batur. Anu maksudna mah mitna. Kasut ku mah ibu. Waktu Den Rahmat teh teu damang. Anjeuna dirawat di rumah sakit. Ari ibu ari teu teh. Kereureuh. Paman Den Rahmat teh kagungan istri ngaranna Hadijah. Tanya istri, anu ngasuh teh anaking. Pajar kata ibu bobogohan, jeung adi manehanana. Malah cenah, ibu kakandungan teh lain ku Den Rahmat. Atuh Den Rahmat teh ngaruk, merenge beja kitu teh. Kedamangna beki repot. Mari hatena kaganggu ku beja, anu sulaya tina sangkaan manehna. Anu kekeh bayakin, yang ibu teh tangtu, setia kumawula, kesalaki. Tapi ente mah tak susah, bikin anu jarahat mah. Mabahari nengan akal nate. Hadijah jeng adina teh, sigan bebarengan, rek ngepanan diri ibu. Waktu ibu tas ngelongok, palbah buruan pisan. Ibu teh dialungan ku hileud, meninggal ede. Aduh ibu teh gogoakan, tina bakat tingku sieun. Kare kitu, adi Hadijah teh ngagahabrug ka ibu ngarangkul, sigan urek nulungan. Padahal marek motret, nyokot gambar diri ibu waktu harita dirangkul. Da buktina eta gambar teh, ku Hadijah teh dipake bukti ka Rahmat. Aduh ningali bukti mah. Dan Rahmat teh bendu pisan. Tapi kadiri ibu teh di hari teh dilarang. Temuna ngalmuk pisan. Sanajan, Mang Maja oge. Sarua, temuna tepung. Pajar keteh nyimutan ibu cenah. Dah gitu anaki, ngawitan pisah teh. Cuk neng elah, bari nyusutan Cipanon. Kumaha pangna putra ibu teh leungit. Cek nur elah Cipanona oge remay deui. Neng elah henteu nembalan. Kalah neuteup ka nur elah anu remay ku Cimata. Ibu, kumaha pangna tuang putra teh leungit. Cek nur elah nanya deui gregeteun hayang nyaho. Neng elah memeh ngajawab neuteup heula ka nur elah. Kawas hayang sidik pisan. Terus, manehna ngajawab. Anaking, waktu ibu ngajuru, wah nubela ka ibu teh, iwal ti Maja. Manehna, anu ngurus ibu, nuneang paraji, malah, masa budak lahir. Maja mam ke huthet, jeung mencah segala bakat ku atoh. Pajar kata cenah yang orok tu jadi jago cenah. Ker malas kan nyeri. Kadin Hadijah. Waktu orok puput puser. Dan Rahmat teh kekewe. Mungkin merengharan ke anak nak. Sebab cek pikiran anak lain anak di mana nak. Sana jangan dipaksa ge. Harus nate harita. Sumping Mama Junaedi. Terus budak teh dingaranan. Nurutkan kecap bapak anak.
ngaran nyoko tina cahaya sareng tina ngaran ibu. Nyari sebut nate Nur Ela. Harti Nur eta cahaya. Ari Ela dengaran indung. Hari tamang maja teh menta kajengan Junaedi supaya dipangdoakeun sangkan keta orok jadi ahli dina penca. Ari waleran mama ajengan teh saudara teh cenah najan kulebatna kilat ku Nur Ela mah katewak komo kulebatna bedog. Waktu mama ajengan muli pecang muli Hadijah datang barengan jeung Adina. Dengan anjing jeung bedog. Ibu teh hari tadi usir. Samping baju teka bawa. Ibu cerik kabangingik bari mamahku Nur Ela. Nyeri kudua ku tilu. Kahiji ibu diusir. Kadua. Mang Maja diruksak. Dikadek ku Adina Hadijah. Baloboran bijil getih. Ibu teh jeung Mang Maja ngapruk. Bari ceurik utrak-atrok. Alusna teh aya nu nya. Diampihan ku aki-aki. Tapi beteguhan teu. Hari itu teh Hadijah datang nyamperkeun ka ibu. Duka terang henti saha yen ibu aya di dinya. Maksudna mah ngabejaan jenten rahmat na geus maot. Geus kitu manehna balik. Ibu teh ceurik ngabangingik. Kasalaki nyah pisan. Hari pek kadengi maot. Terus penitahan Maja. Maluruh nu sabenerna. Mang Maja hari terindit. Tapi kapeuting teu datang. Hari ibu di mana teh. Harita kecelakaan. Tapi pungguh. Kahuruan. Atau ibu teh gancang pijil. Beringai siji anggel. Rasan teh pudar. Kanyawan teh geus jauh. Yang eta teh lain Nur Ela. Atau ibu teh balik deh. Bari cerik ceceritan. Rek nyokot pudar. Kajero. Kajero sene. Dan ku batur di cara kelen. Sebab sana teh kira ngababelah. Akhir gitu teh datang Mang Maja. Umpat rumah hareho. Mana nengah dengi. Nur Ela ya di jero. Gesta dipikir panjang. Kajelang we. Mang Maja teh loncat asup ke jero sana. Maksudnya mah neangan Nur Ela. Tapi Nur Ela teti ayah. Dapu gua ayah rumah ling. Atau Mang Maja tak bijil deh. Baju nak pinuh ku sana. Untung. Tepai oge Nur Ela. Nur Ela. Dimana ayo nanti anaki. Nur Ela. Iya ibu. Gelis. Cek Nur Ela. Barik malabung. Ingat ke anakna. Ibu. Ya, ibu. Sahadi Hadijah, ibu. Cek Nur Ela bari cari nakdak. Rajak, anak king. Cek Neng Ela, rungah ringe. Rajak. Rajak. Jawab Nur Ela. Tepi kacalangap, bakat kureuwas. Sarta gro we ngagoak. Ibu. Ya, ibu. Duh, ibu. Ya, Adi Nur Ela, bu. Dibawa ku si Rajak. Ibu. Ya, Adi, bu, Nur Ela. Cek, Nur Ela, bari rangga. Cerik na rawah riwih. Siga nu hayang dipangku. Nur Ela. Duh, anaking. Cek Neng Ela, laun. Bari ngadeketkeun panona anu molotot.
rela datang jeung saha anak ing jeung saha bluk weneng elah nyuuh teu emut di bumi alam. Ibu, kitu ibu, aduh, ibu, bu, gabrug Nur Elah ngarangkul indungna, dicium, digalentoran, dimandian kuci mata. Bari ngomong dumareuda, ibu, ya putra bu, putra. Anu bakamang maleskeun. Anu bakamang maleskeun. Kan nyeri diri ibu. Bu, emut. Bu, bu. Bu. Aduh, kanca. Cak, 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 cak. Ih carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ye carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.